Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal muminat yang menjawab salam dengan kompak, akan saya doakan semoga kalian dipanjangkan umurnya dan berkah juga umurnya, dipakai buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikasih kesehatan lahir batinnya dan ditaserupkan kesehatannya itu buat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikasih rezeki yang barokah dan diistiqomahkan dalam ibadahnya, ditambah lagi ilmu agamanya dan dikasih keturunan yang soleh selihat serta sakinahkan rumah tangganya dari dunia warahmah sampai akhirat, dan diselamatkan juga jiwa raganya beserta keluarganya dari dunia sampai akhirat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hasanna anfusana bil hasana alladhi asasu la ilaha illallah wa babuhu Muhammad Rasulullah wa hitanuhu salamun qalam irabirahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Puji syukur yang saya haturkan kepada Allah yang Maha Ghafur dan menyatakan diri bahwasanya segenap puji itu adalah milik Allah semata. Adapun kewajiban kita sebagai makhluknya untuk bersyukur kepadanya dengan cara mentasrufkan pemberian nikmat-nikmat Allah yang tak terhingga dengan beribadah kepadanya dengan benar dan bertakwa kepadanya dengan benar. Muhammad SAW yang tetap bermakung kepada junjungan jagat sebagai penegak benar seplanet bumi, mendobrak kebatilan seplanet bumi, dan pencerah kebodohan seplanet bumi, penerang kegelapan seplanet bumi, menuntun ke jalan Shiratal Mustaqim seplanet bumi, yakni Habibana Nabiyana Sayyidana wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rahmat serta salam terlimpah curah lagi kepada keluarga-keluarganya, duriah-duriahnya, sahabat-sahabatnya, tabi'in sabina, asbab tabina, dan kepada kita sebagai umatnya yang mutaba'ah, yang insya Allah akan mendapatkan syafatul udma dari dunia sampai akhirat. Cukup kodimanya? Cukup, Bu? Sunda. Anda simkuring bayang adoakeun para alim ulama. Wabil khusus yang berada di seplanet bumi, wabil khusus para alim ulama yang berada di Indonesia, wabil khusus para alim ulama yang berada di desa Padesan, wabil khusus desa Situsaur, wabil khusus yang berada di Kampung Padesan, wabil khusus para alim ulama yang berada di Majlis pada suka. Dalam kesempatan ini saya mohon maaf, bukan bertausiah tapi bersilaturahmi untuk mempertontonkan kebodohan saya, ya. Jadi mohon maaf. Terus cakap saya itu ya sing peranjang Yuswana kusunangannya, sing peranjang Yuswana malih berkah ta para alim ulama teh sareng aparatur pemerintah nanu aya di Indonesia, bosa khusus nama nu di desa Situ Saur di Kampung Padasuka sadayana sing barokah lah, sing peranjang Yuswana barokah, sing digampil rezekina, sing di istimewakeun dina ibadahna, diselamatkeun jiwa ragana, malah sing lahirlah nanti keturunan yang soleh selihat dari ini kampung, malah sing lahirlah suatu ulama yang seorang ulama yang akan memimpin di desa ini, bahkan aparatur pemerintah yang amanah di desa ini. Amin. Cukup, Bu, Pak, cukup. Ya badai doa, badai di walar abdi ngadoa. Sim kuring, ya bae ngadoa heula ya, kayak memperkenalkan diri dari mana berasalnya.
Sim Kuring ada cita-cita ingin menjadi presiden. Kata amin. Ulah di amin ada mal mungkinnya. Kedua, ingin menjadi lurah yang insya Allah 2 tahun 3 tahun lagi akan mendaftarkan diri di Wanaraja. Yang ketiga yang lebih spesial, ingin menambah istri. Ulah di amin kayak kubu aja di Parios kayak YouTube. Iya banyak orang memperkenalkan diri banyak. Sebab lamun mal sayang satu peribahasa mah lamun orang kenal. Jadi Sim Kuring berasal dari Jawa Timur. Bangdul, Selawi, yaitu dari Lesem lurus. Terang Bu, Jawa Timur. Oh. Ibu nanti dari Garut naik ke sini lurus ke Asem, nanti masuk ke Pangdul, Panjikiran Kidul, Selawi. Nah di situ ada saya Ustadz Jenny yang dulu dikenal Ustadz Waro Ulung. Malah sebelum itu lagi kecil Ustadz Golodok. Sudah itu populer lagi seketika mengaji hijib barki yaitu Ustadz Geledek. Karena musim hujan menjadi Ustadz Golodok, Ustadz Geluduk. Ya. Sim Kuring, Ustadz Jenny berasal dari Panjangkiran Kidul, Jawa Barat bagian timur, bukan Jawa Timur sana Bu ya, orang dia teh. Cekap sakitu Bu ngadu anak, ayeuna langsung kana ngaos bae. Bade sajam, bade 2 jam. We atuh lamit teuing mah capeknya. Da Sim Kuring name witi kota itu. 15 menit banyak. Saya kapai mukadimah nama. Bismillahirrahmanirrahim. Ani mah hapuntennya bila anu kaluluhuran ku Sim Kuring para alim ulama nu khusus aya di Desa Situ Saeur, wabil khusus Kampung Padasuka, wabil khusus di wewengkon di majelis ieu hapuntenna Sim Kuring mah belajar sanes ustad, tapi ustadna ustad gadungan. Kan insyaallah dina tingkah laku mah mal gadungan. Nol margina anu debade ditausiahkeun teh tetapi anu bade dibahaskeun dina hadis, bahwa dina Al-Qur'an anu atos di pidamel minimal pernah maksimal lama nu rutinitas. Jadi Sim Kuring moal ngababodo ka umat, kamu nipu ka Allah jeung ka Rasulullah. Karena lagi anu diaoskeun teh aya hadis, aya dalil Al-Qur'an. Jadi Allah itu kan meninggal. Kamu mau maoskeun ieu hadis, Rasulullah seolah-olah berada di depan. Jadi isinnya, jadi perkawis anu ditausiahkeun teh anu tos dipidamel. Atanapi anu rutinitas untuk seumur hidup dipidamelna. Wes kusunaya campurnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabiu Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu, ya Ibna Mas'udin, julusuka sa'atan bi majlisil ilmi la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin wa nadruka ila wajhil alimi khairun laka min alfi parasin tasaddaqta biha fisabilillahi wa salamuka alimil alimi khairul laka min ibadati alfi sanatin. Urang sunahkeun nya Bu, da urang mah urang Sunda di urang sunahkeun heula nya di kana daerah urang. Qala Nabiu dadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam teh nya dadawuh li Ibni Mas'udin, ka Ibnu Mas'ud, radhiyallahu anhu anu dipikaridho ku Gusti Allah. Muga Nabi muga ridho Gusti Allah anhu ka anjeunna. Ya Ibnu Mas'udin, hei Ibnu Mas'ud, julusuka ari diukna anjeun saatan sajam di majlisil ilmi di ieu majelis ilmu. Ieu saatan teh bisa 1 hari, bisa 1 jam, bisa 1 minggu, bisa 1 bulan, bisa 1 tahun atau bertahun-tahun. Ibu bade mana bade nyarak setahun? Bade sajam. Anu saminggu da kesel ngaos di dieu nya. Persatu saminggu di dieu. Saatan mah 15 menit atau setengah jam atau sajam nya. La tamasu qalaman bari henteu nyana
Kolam pulpen aya nyanak teu? Da teu nyanak. Kada nyanak. Wala taktubu harfan jeung teu nyeratkeun atawa teu nuliskeun kana hiji huruf. Hairun laka eta leuwih alus pikeun anjeun. Cik Rasulullah ka Abu Hurairah, Abu Mas'ud. Min itki alfi rokobatin, tibatan ngamerdekakeun 1000 abid. Terang abid. Abid yang mengabdi yaitu dari golongan laki-laki. Lamun amat perempuan mengabdi atau napi pembantu di rumah tangga. Tah dimerdekakeun misalnya urang teh 20 juta lamun kali 1000 sabaraha? Hah? Etang Bu. Etang teh enjing mah di kalkulatornya. Tah langkung saya keneh ngaos saja. Ka para alim ulama lain ka abdi. Da dia mah ustaz gadungannya. Tah saya keneh kitu Bu. Saya keneh kautamian ngaos daripada ngaberdekakeun abid 1000 abid. Tah kautamianna teh tina ngaos mah kan gogoda teh sok abot ibunya kada maksakeun. Wa nadruka jeung ari ningalina anjeun ila wasil alimi kararaina para alim ulama khairun laka eta leuwih alus pikeun anjeun min alfi parosin tibatan 1000 kuda tasodakta anu disodakokeun ku anjeun biha ku eta kuda fisabilillahi di jalan agama Allah dan nabi di jalan fisabilillah biasa. Tiasa waktu perang, tiasa aya ngadaol pasantren atau nabi ngabagikeun ka fakir miskin atau nabi ngabiayakeun para santri kanggo tolab ilmu. Eta termasuk fisabilillah. Atau naon ada amal jalan ngabantu pemerintah sami eta ge. Tah saya kena eta daripada nggak saya kena ngaos daripada nyodakokeun anu kuda lamun kuda 20 juta kali terus 2 miliar 1000 teh nya. Saya kena ku ngaos. Langkung kene utami ngaos sajam daripada nyodakokeun kuda keur mah teu gadunya. Kudana ge dina ayana ge lebar hiji ge nya. Wassalamuka jeung ari salamna anjeun alal alimi ka para alim ulama khairun laka eta leuwih alus pikeun anjeun min ibadati alfi sanatin tibatan ibadah 1000 tahun aya 1000 tahun ibadah yuswa anu 100 aya saya yuswa lah taruh 70 tahun bawa 80 tahun tas kawon anu 80 tahun dia ngewe misten ibadah nama cana kumasiat 40 tahun 50 tahun teh kadang-kadang cana kupikun taruhlah 20 tahun udah senama kawon ku ngaos saja utamina ngaos bari ngawonkeun kanu 1000 tahun eta ibadahna teh urang mah teh nyampe 20 tahun abdi can 20 tahun ya ibadah nu laresna mah walau alam sadinten oge nya karek hitungan hungkul ya Yusuf teh nya hitunganna hungkul dina ibadah teh urang cari di Islam teh kayak dina tangan hungkul walau alam dina di hadapan Allah mah urang teh sabaraha dinten bae sabaraha detik bener ka Allah eta. Mugi-mugi dina laresna eta dina janten dina ikhlasna sagarupina da ibadahna janten kenging magfirah sareng rahmatna Allah teh eta. Wa qala sallallahu sangtos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW Bakihun wahidun mutawariun hiji jalma anu paham na ilmu agama sareng waro asadu eta leuwih banget ala saytoni min alfi abidin mujtahidin jahilin waroin tibatan 1000 abid jadi bisa ngelehkeun setan tibatan jalma anu 1000 tukang ibadah
anu nya ibadahna teh tapi bodoh kusabab teh diajar kana ilmu agama waroin tapi waro anta ya ilmuna teh ilmuna contoh asin kuring atas di luhur di bumi aya negara rantung aya subhat teu wantun nuang ujang-ujang nu subhat nu halage si kuring di ya di pilihan kaum haram mutlak matara tah eta waro maka sim kuring kapungkur nuju ngaos tarekat gaduh gelar waro ulu kapungkur kadienakeun ngaos hikmah hiji barki jadi Ustad Gledek anu nuju alit Ustad Golodog sabab sasauran teh sok kapun biang sangka rama sangka wargi-wargi anu ayeuna udah musim hujan sak gludug we tapi populernya di dieu tuh di Bandung itu di luar kota da sim kuring mah sok di luar kota wae ieu namanya wih wugi tadi jam 11 wa qala sallam sareng tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW badlul alimi alal abidi kapadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakibi wa qala sallam tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW badlul alimi kautamana para alim ulama alal abidi dibandingkan jeung tukang ibadah kabadlil qamari kaya utamana hiji bulan Lailatul Badri di bulan purnama nu caang baranangnya ta ala sairi kawakibin nu baranang ku bentang dina wengian eta teh lamun ulama kautamanana melebihi bulan eta nu caang coba lamun di alam dunia poek tah urang ge lamun poek agama taya ulama kumaha cacakan seur ulama seueur kasesatan nya an malah mandar aya para alim ulama mah teu poek-poek teuing tah eta nya malah mandar sing aya kamuliaan ti Gusti Allah aya sasarengan mah jeung para alim ulama. Wa qala sallallahu sareng tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW man ing taqala liyata'allama ilman gofirolahu qabla ayah tua wa qala sallallahu sang tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW man sasajalma ing taqala anu ngalengkakeun atawa nabi anu bergeser atau cengkat ya ta'alama pikeun nyupri atau nabi pikeun tolab ilman kana ilmu agama tolab atau nabi nyupri ilman kana ilmu agama gopiro dihampura lahu pikeun jalma anu ngalengkakeun sampeanana teh qabla ayah tua samemeh ngalengkah dua sampeanana ngalengkakeun tapi nu bade ngalengkah hiji-hiji ulah duana nya situ aja opinu wa qala sallam sareng tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW akramul ulamaa fa innahum indallahi kurama'u mukramun akramul ulamaa wa qala sallallahu tos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad SAW akramul ulamaa kudu ngamulyakeun ka para alim ulama tadi eta aya fil amar akramul ulama teh akramulna eta fil amar amarna amar lil wujub wajib bukan sunnah lagi bukan wenang lagi atau nabi bukan amar lidua tapi tidak semua amar itu wajib ada amar larangan amar lidua amar ibahah contohnya dina tuang kulu wasrobu wala tusrifu eta perintah tuang jadi wenang namun dari teu lapar mah ulah tuang ya orang tuang ku Gusti Allah teh sareng minum tapi ulah berlebihan aya amar lidua we sebagian lah contohna Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar tah dina surat Al-Fatihah aya amar lidua anu menyerupai
Allahumma rabbana aya nu terang. Aya, Bu berhadiah nanti 100 paket sembako. Silakan ambil di Alfamart, beli sendiri, bayar sendiri. Ya, anu terang aya. Amar lidu'a, seolah orang merintah dari makhluk kepada Allah, tapi isinya doa. Anu terang. Ya karena guru. Itu mah bukan. Itu mah pernyataan. Ihdinas. Nah, Anda mendapat paket sembako 100. Saya silakan beli sendiri, bayar sendiri ya. Itu amar ridwa, Bu. Pinuh tinggi na, Bu. Jadi aya amar ridwa. Jadi amar ridwa mah orang memerintah kepada Allah, yaitu dari makhluk kepada Sang Pencipta atau nabi kepada Khalik. Biasanya panti kholika makhluk. Ya mah dibalik, tapi itu teh bukan perintah, hakikatnya mah adalah doa. Bainahum mangkasanya nyata ulama. Ingdallahi munggu Gusti Allah, kuramau anu mulia mukramuna turi marulyakeun. Sadayana dimulyakeun para alim ulama. Mata kurang kadah rerejengan nyaos sang para alim ulama malah mandar hiji waktos ditungtung ku Gusti Rasul ka surga ku anjeunna